baksa nya. Bismillahirrahmanirrahim. Wala baksa jeung teu naon bil bukai kalawan ceurik alal mayyiti ka mayit. Aya juzu tegasna meunang naon al buka uceurik alaihi karna mayit. Aya juzu tegasna meunang naon al buka uceurik al mayyiti karna ka mayit. Qoblal mauti samehe maut wa ba'dahu jeung sabada maut. Jadi diperbolehkan meunang ngan ge manusiawi kanjeng Nabi ge naon sedih. Jadi kalau menangis karena sedih itu manusiawi. Rasul pun ada yang dinamakan dengan naon? Amul husni, tahun kesedihan di mana Rasulullah ditinggalkan oleh dua orang yang dicintainya. Pertama Siti naon? Khadijah, yang kedua pamannya Abu Thalib. Nah, itu berarti sedih itu adalah manusiawi dan manusia juga Nabi juga manusia. Aradul basyariyah, sifat-sifat kemanusiaan. Tapi watar kuhu jeung ari ninggalkeunana buka aula eta leuwih utama. Watar kuhu jeung ari ninggalkeunana ceurik buka aula eta leuwih utama. Wa yakunu jeung bukti naon al buka ubuka alaihi ka mayit. Wa yakunu jeung bukti naon al buka uceurik alaihi ka mayit min ghairi nauhin. Tina henteuna naon gogorowokan sasambat. Min ghairi nauhin tina henteuna sasambat. Aerok isautin tegasna narikeun sora bin nadbi naon karena sasambat. Aerok isautin tegasna narikeun sora bin nadbi karena sasambat. Itu sagala disebutan. Wah, ngamuk. Nepi ka naon, nepi ka sagala dibanting-bantingkeun sampai apapun disebut, nepi ka sagala disebut di absen pokona mah. Kebun binatang tadi absen pokona. Anjing, wahgong, sapi, monyet, bebek, lauk, lele, belut, segala disebut. Maka itu nabakat kesedih. Nah, itu tidak boleh. Itu berlebihan. Wala saku jeung henteu nyoehkeun sauban kana pakaian. Henteu nyoehkeun si eman sauban kana pakaian. Ada kan? Nyosok nyoehkeun kana pakaian. Wah, tapi ka sowe-sowe itu tidak boleh. Bukan tidak boleh. Iya, tidak boleh. Cuman bahasana kan naon boleh selagi tidak berlebihan. Daripada cerik mending ngadua kan gitu. Ya cerik baik, tapi cerikna bari ngadua. Cerik kungkul mau menang pahala, tapi bari ngadua. Wa fi ba'din nuski jeung eta tetep dina sawareh salinan kitab jaibun ari lapad jaibun. Badla saubin barina jadi badal lapad saob. Dalam konteks literatur kitab yang lain itu bukan bahasanya bukan wala saku saubin tapi wala saku jaibin. Jeung ulah nyoehkeun kana pakaian. Didopatkeun wala saku saubin jeung henteu nyoehkeun pakaian. Wal jaibu jeung ari ngaran jaib. Naon si ari ngaran jaib teh? Taukul komisi eta kerah baju komis, baju kurung. Jadi kerah bajuna gitu. Kalau tidak dipermasalahkan itu hanya perbedaan masalah kosakata baju. Biasanya orang ketika sedang terlalu naon tenggelam dalam kesedihan biasanya jalan nyoeh ke naon. Mungkin musonib ketika beristiqra, ketika meneliti ada yang beberapa orang yang nyoehkeun bajuna, ada beberapa yang menyebekeun kerah bajuna. Makanya ada bahasanya ada wala syaqqa saubin, ada wala syaqqa jaibin. Wa yuza jeung dijarohan saha ahluhu ahlina mayit. Ai ahlul mayyiti tegasna ahli mayit, sogiruhum tegasna anu leutikna ahlun, wa kabiruhum jeung anu gedena ahlun, dukuruhum laki-laki na ahlun, wa unsahum jeung laki-laki awewena eta ahlun. Mana bieu teh illa sabatu kecuali parawan.
ila sabatu kecuali parawan. Fala yuji maka ulah ngalayat hak kaeta sabah illa maharumiha kecuali mahramna eta si sabah. Oh sabah teh berarti lagu Roma Irama teh tidinya sabah. Oh aya nih lagu Roma Irama. Oh itu mah Iza gitu. Lagu Roma Irama. Jadi jadi Jaroh ka semua ahli kubur, ahli musibah kecuali perawan. Kalau ada perawan di rumah takziah, itu tidak boleh kita layat, tidak boleh Ahli layatnya kan lain ngelayat mayitna, tapi ngelayat ahli mayitna, ahli warisna. Keluarga yang ditinggalkan itu yang kita layat gitu. Nah, maka di sini baik itu laki-laki, baik itu perempuan, baik itu anak kecil maupun orang dewasa itu hakul muslim al muslim ngelayat nanti gitu. Tapi ilal syabah kecuali perawan. Ieu mah aja ngalayat peda budak magelis. Wah, bawana budak geus. Abi bade nyantun budak yatim Ki Akbar teh. Dodo peda we bikang awe geulis itu lain nyantun budak yatim. Nah gitu. Ini jaroh. Jarohat. Pala wa ta'ziyatu jeung ari ta'ziyah sunnatun eta sunnat qabla dafni samemeh dikubur wabak dahu jeung sabada dikubur ila salasati ayyamin kana tilu pirang-pirang poe min ba'di dafnihi dina sabada dikuburna eta mayit. Jadi takziah itu disunatkan 3 hari berturut-turut, bukan 3 hari berturut-turut, dari hari 1 sampai hari ketiga itu disunatkan. Nah, ada beberapa ulama yang pendapat untuk hari keempat dan seterusnya itu ada yang mengatakan makruh. Kenapa makruh? Sebab tajdidul huzni, memperbaharui kesedihan. Jadi ketika hari keempat kan identiknya orang itu kalau sudah lebih dari 3 hari biasa. Hari pertama nangis, hari kedua nangis, hari ketiga nangis, hari keempat nangan gantina kan gitu. Laki mah gitu. Laki mah boroning hari kaopat nah, keur maot lagi mata katuhu ceurik mata kenca mah kan nangan deui. Dalam mulai maot teh pamajikan gitu misal. Maka kalau kita berpendapat tadi bahwa hari ketiga itu adalah maksimal pasunatan urang takziah. Nah, kumaha urang aya ka 7, aya ka 40. Awas elatna karena litajdidin huzni, memperbaharui kesedihan. Yang jadi masalah lamun urang ka 7 ka 40 kira-kira urang diundang tahlilan. Kira-kira yang ngundangnya seneng apa sedih? Urang daratan. Seneng gitu. Tapi lain seneng karena maut air lain. Nah, makanya apa? Makanya kenapa ada ulama yang berpendapat bahwa tidak boleh kita bukan tidak boleh. Sunnat takziah itu hanya sampai hari ketiga karena ditakutkan kalau kita takziah di hari lebih dari ketiga itu litajdidil huzni, memperbaharui kesedihan. Karunya geus mulai poho aya nu ngalayat deui. Wah, cuma. Geus mulai ceria lah, geus mulai biasa jeung anak-anak geus mulai ngurus, geus mulai berpikir deui neangan penggantina. Datang we anu karakalayan, hampura karek bisa datang almarhum teh bager ceurik deui. Geus bunga-bunga aing maneh ka dieu kalah ceurik deui. Nah, itu yang ditakutkan sebenarnya. Jadi elatnya kan itu. Elatnya kenapa disunatkan takziah itu hanya sampai hari ketiga. Karena takutnya memperbaharui kesedihan ahli musibah. Wa ingkana lamun bukti saha al mu'ziu anu ngalayatna wal mu'za jeung anu dilayatna hadirun eta hadir salembur. Ingkana lamun bukti saha al mu'zi anu ngalayatna wal mu'za jeung anu dilayatna hadirun eta hadiroini eta hadir duanana. Fa ingkana maka lamun bukti saha ahaduhuma salah sahijina hadiroen atau salah sahijina mu'za jeung mu'zi. Fa ingkana maka lamun bukti saha ahaduhuma salah sahijina mu'za jeung mu'zi go iban eta nu eueuh.
imtadat tah narima panjang naon at-ta'ziyatu ta'ziyah ila hudurihi nepika hadirna eta ahad. Imtadat tah narima panjang naon at-ta'ziyatu ta'ziyah ila hudurihi nepika hadirna eta ahad. Jadi batasan 3 hari itu kalau misalnya salembur atau lain salembur ke urang aya gitu. Misal si Akbar maot, misal si report ya sanggup gitu ngalayan di hari yang sama. Maka hari yang pertama sunat, hari kedua cenah ayeuna mah teu kaburu, hari kedua sunat, hari katilu sunat. Tapi 3 hari itu sebenarnya sanggup bisa kita ngalayan sama hadir duanan. Maksudnya hadir itu sempat kita ngalayan. Maka itu disunatkan hanya sampai 3 hari. Tapi kalau misalnya posisinya jauh, nyoek ngalayan si Akbar, si repotna keur di Malaysia. Kerja di TKW, kerja di TKI. Maka itu naon? Narima imtadat at-ta'ziyatu. Maka narima panjang naon ta'ziyah. Jadi untuk kena-kena wah tilu poe atau urang beureun perjalanan geus 4 poe atau urang ulah ngalayatan begitu. Dihitung tilu poe. Lamun naon? Contoh, maot poe Senin. Berarti kan Senin, Selasa, Rebo 3 hari batasan kita sunah ta'ziyah. Kalau misalnya yang datang, si report datang nah hari kelima, maka dihitung dari tanggal 5, 6, 7 bagi yang teu hadir di ketika meninggalnya si mayit. Jadi itu ti mimiti hadir nah. Asal tadi teh ya jangan dengan niat untuk memperbaharui kesedihan ahli waris anu ditinggalkeun. Ya terkadang kan kieu. Ada satu kisah. Rada lumayan iya gitu kan. Ada satu kisah ketika ada seseorang dia sedang asik ngobrol di telepon dengan kolega kerjanya. Lalu ketika dia sedang menelepon dengan bos kerjanya, anaknya mengganggu karena telepon anak biasa lah ngaran budak gitu nya. Ngaran budak kaganggu wae ngomeh HP. Dicarekan budak teh, asal budak teu deuleu kolot keur naon gitu kan. Tapi dengan bosnya dia berkata sopan, lemah lembut. Tapi ketika anaknya mengganggu, anaknya dibentak-bentak. Lalu ketika anak para kolega kerjanya, teman-teman sekantornya ngalong karulin ka imah, diganggu ku saha? Dia ku anakna dicarekan di si budak mana. Dan seterusnya. Lalu bertemu dengan ketika berjalan, lalu dia menabrak orang yang tidak dikenal. Maaf kan itu biasanya orangnya, ampura gitu kan. Maaf. Nah, lalu apa? HP-nya jatuh, lalu diberikanlah HP itu kepada orang yang tidak kenal karena memang tegur sapa sopan. Tapi ketika ditabrak ku anak, HP namurah, ngambek ke anak. Nah, ketika singkat cerita, mainnya sarek tidur, lalu dia bermimpi dia meninggal. Ketika dia meninggal, bos yang dia sangat sopan ngobrolnya nggak ada pendatang, tengah layan. Apalagi orang yang tidak dikenal tadi, tengah layan sama. Babaturan sekantorna ada yang ngelayat, tapi ada yang mari selfie, ada yang api-api jadi dan lain sebagainya. Bahkan di hari yang kedua, hari yang ketiga mereka udah lupa kalau kita sudah meninggal. Tapi ketika dia mulai ke kamar anaknya, anak kerja hari pertama cerik, hari kedua cerik, hari ketilu cerik, bahkan setiap waktu sholat anak kita menangis mendoakan kita. Anjakal mah enakna anak urang sok dibentak-bentak ke urang. Bos urang anu sok disopan-sopan ke urang geus paek mah poho paling ngalayan ngirim karangan bunga we unggul gitu. Balad-baladna abong sedih, mun sedih mah paling kan sapoe we dia sedihna nangge bari jeung kabawa ku batur gitu. Kabawa sedih ku batur, tapi anak urang. Orang tua urang, dulur urang meureun ceurikna teh asli, bahkan bukan hanya hari pertama. Tiap waktu sholat selalu mendoakan kita. Maka terbangunlah orang tersebut area asup ka kamarna dipeluk anak nanti minta hampura kan jadi anak sebabnya eta teh ari ka batur sopan gitu ya. Ka bos makomo gitu kan bisi teu digaji. Nah, itu alasnya seperti itulah. Jadi ngaran kanu dinaon takziah mah. Jadi kalau dia hadir duanana maka 3 hari. Wa ta'ziyatu ari ngaran ta'ziyah ila wa ta'ziyatu jeung ari ngaran ta'ziyah lugotan cek lugot eta atasliyatu naon ngabeberah apal ngabeberah nyabar gitu ngabeberah ngaludeng
nyabar-nyabar liman kajalma usibah anu dimusibahan si eman. Biman ku jalma yaizu anu ngalayan itu si eman, alaihi ka si eman. Man pertama jeung man kadua. Man yaizu anu ngalayan anu takziah si eman alaihi ka si eman. Wasaraan jeung ari ngaran takziah cek sara al amru eta marentah asobro kana sobar, bisobri kana sobar. Al amru eta marentah bisobri kana sobar wal hasi jeung naon ngabeberah sarua walasi jeung ngabeberah alaihi ka eta si eman alaihi ka si eman biwa'dil ajri kana janjina pahala ganjaran karena janjina pahala wa du'ai jeung doa lil mayyiti pikeun mayit bil magfirati kana dihampura bil magfirati kana dihampura walil musobi jeung kapikeun anu kamusibahan jeung pikeun anu kamusibahan bijabril musibati kana tambahan musibah kana tambalan musibah bijabril musibati karena tambalan musibah. Jadi ieu naon susunan ketika orang takziah. Jadi pertama ketika takziah itu orang teh al amru bisobri wal khirsi ala biwa'idil ajri. Jadi orang teh sabar, sing yakin mayit teh ahli surga, mayit teh soleh, mayit teh bager. Karena di beunang teh utang ka aing ge can moal harus. Itu sunnah, ngaran nalkin itu sunnah. Kita ngabeberah. Oh, mayit soleh kayak gitu kan, mayit soleh, mayit bagur, nyawa tina hate mah kulutus gitu, jarwam teh gitu. Maka itulah jadi satu pertama nyabaran ahli kubur, ahli musibah supaya sabar. Terus janjikan pahala ti Allah maksudnya naon? Mengingatkan kembali janji Allah bahwa kumaha bahasana kieu. Jadi sing sabar da yakin urang ge bakal nyusul ieu da ari ngaran maot mah moal aya nu apal gitu. Nah itu sunnahna ketika dan ngaduhakeun puguh eta. Wala yudpanu jeung ulah dikubur saha isnani dua mayit fi qabrin dina hiji kuburan. Fi qabrin dina kuburan wahidin anu sahiji. Wala yudpanu jeung ulah dikubur naon isnani dua mayit fi qabrin wahidin dina kuburan anu sahiji. Illa lihajatin kecuali karena pangabutuh kadoikil ardi seperti rupekna taneuh ngan saeutik taneuhna ngan sakitu-kituna maka eta meunang wa kasratil mauta jeung lobana anu maot. Jadi boleh seperti di Mekah itu kan ada kadaluarsanya, kuburan itu ada kadaluarsanya. Kalau orang Indonesia ataupun orang manapun kecuali ulama besar ya, kecuali ulama besar Rasulullah itu para sahabat mungkin. Kalau orang-orang biasa itu ada kadaluarsa yaitu 3 tahun. Kalau 3 tahun, lamun geus 3 tahun. Naon aya nu maot maka urang teh dipindahkeun ka kana. Jadi di Arab itu katanya itu ketika pemakaman almarhum almaghfurlah Kyai Haji Maimun Zubair itu kan makam itu di sampingnya itu ada seperti guha. Apa tujuannya? Nanti tujuannya ketika udah 3 tahun, setelah 3 tahun otomatis udah jadi tulang. Maka tulang belulang ini disingkirkeun ka liang anu belah ditu. Maka itu jadi kuburan yang baru. Boleh. Memang kalau benar-benar tidak ada lagi lahan. Da ahli kubur mah lain di handap tapi di alam barzah. Sedangkan alam barzah salah satu tempat yang tidak kita ketahui, hanya Allah yang tahu di mana alam barzah. Maka lain di handap alam barzah adalah lain. Gitu. Maka kalau tidak madarat dan tidak terlalu banyak juga mayitnya seperti korban tsunami Aceh bahula kan itu kan kuburan massal. Seperti korban tsunami Pangandaran, orang pernah kan itu, wah ngampal. Saliangkeun 500 jalma teh saliangkeun. Bekok ngaliangan lagi. Nah itu mah darat karena lila ngubur hiji-hiji mah gitu. Ngamandian lagi baru dijajarkeun, geus ting urang. Itu.
Kitab Ahkamis Zakat. Wallahu a'lam.